Mugia janten panglipur kalbu pang beberah kana mana khususna kangge warga baraya anu emut kalembur miwaas ka desa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi-wargi sadayana dilujeng patepang disareng pribados di Mojang Desa Channel. Alhamdulillah dina dinten ieu pribados tos dugi di Kampung Pasir Awi, Batulawang, Desa Cikubang, Kecamatan Taraju, Tasikmalaya. Kangge ningal kaendahan alam nu aya di palihan ieu oge bumi anu terpencil hayu urang tinggal sasarengan. Saya humpul ya dia. Dia tas dia teh kumaha atos terus itu mah teh. Dia teh serah nak namina teh. Kabenteng kenasak Naon mah? Tah, kabenteng kenasak atos asa mah itu bodas. Dia mah itu serah nak di boe deui. Dia teh keing moe gitu. Sekan baru nyari jalan teh.
Sing moe ini itu gitu tuan gede. Hulur buahnya. Ayo orang mah terang nate tinggal am. Itu terang prosesna kumaha. Kapungkur mah ada di kieu. Aya hulur mere. Lisung ya tanya. Kulisung tuh. Lisung. Cenah ningali lisung. Ayo wadah nate namina teh naon? Ya dulang ya mana Dulang. teh. Ya halu nya. Halu. Muhu namina teh. Sareng dulang. Nutu ata. Nya ya geuning lihat video mah kan nutu abdi kan. Di mana cenah? Tetap kedah terangnya kumaha prosesna teh ulah terang nate tinggal am hungkul. Kapungkur mah muhun da kieu mah. Ayo nama lisung kapungkur mah nya. Lisung jeung panjang lisung. asalkan ku arto. Jadi teh aya lisung di kota mah. Ai di kampung mah teu kieu mah ripuh. Pencarian hese. Ai da ngalakeun sarabutan tuh nih masuk-masuk. Iya di panggung. Kakak lebih ke jalan sami. Lebetna masih ka dieu. Si Pasir Awi. Pasir Awi. Dia teh namina teh Pasir Awi. Janten palihan itu ya sabaraha Pak? Tadi di dia Pak bumina sabaraha bumi Pak di dia Pak? Abi mah mung Jumlah kakak teh 105. Jumlahna kan di pali dia di Bapaya di Di Bapaya abdi teh. teh 35. 35 Saya ada Mun sa sebelah. RT begitu dia sebatas teh. kan anu terpencilna Bapak di dia gitu kan sabaraha bumi Pak anu terpencilna di dia Di 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 sadayana Pak masarang nu Mohon. nu itu Pak Itu tilu. Itu tilu iya. Batu kasur teh tilu itu teh namina teh batu. Opat betul teh. Opat. Tilu. oh itu teh batu kasur lami kampung lain Mun namina teh. Opat. Batu kasur itu eta sejema apa? 4, 5, 6, 7, 8. Kang amat lebah 8 dan Anu terpencil nama. da di tong mah ngagemplok gitu. Tapi dana masih kampung nama Pasir Awi nya. Kami Pasir Awi. Pasir Awi, Neng, di Kubang. Muhun, Pasir Awi, desa Cikubang. Kawit nama sa RT, mungkin ditiru RT ke Antiur 105. Dan teh sakapunuhan da ieu teh. Kapunuhan itu batna teh teh sakieu teh. Sakapunuhan Pasir Awi. Ibu bapak hatur nuhun kana wakosna. Hapunten ku abdi wagel gajah ngobrol. Bade neraskeun sana-sana. Mohon mangga. Mangga. Mohon salamet. Amin. Bagi hujan salamet cucu. Ma mangga. Assalamualaikum. Wargi-wargi sadaya mung sakitu video nu kapihatur di lembur Pasir Awi Batu Lawang Desa Cikubang Kecamatan Taraju Tasikmalaya. Waktosna pribados pamit mundur. Wilujeng kantun permios wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.